Di bulan Rajablah Kangjeng Nabi di Isra Mi'rajkeun, lain sembarangan bulan dipilih ku Gusti Allah di bulan Rajab Kangjeng Isra Mi'raj. Sebab Rajab adalah syahrullah, bulan Allah. Syaban syahru Nabi, bulan Nabi Allah. Tapi bulan Ramadan ke syahru ummati. Jadi Rajab julukanana syahri cek Allah. Kangjeng Nabi ngabejaan syahrullah, bulan Allah. Manta Kangjeng diberangkatkeun minal masjidil haram ilal masjidil aqsa, di aqsa ka sidratil muntaha. Mukalamah jeung Allah cuman urusan Kangjeng jeung Allah tamah. Oleh-olehna lamun ti Bandung peuyeum Bandung, lamun ti Cililin wajib Cililin, Garut dodol Garut atawa embe Garut, anu capang da tandukna memeh batur nyana heula dihajar jegur. Ti Cianjur hayam pelung, lamun ti ditu ti Kedu Camani Salasih hayam hideung, lamun ti Madura Celuri oleh-oleh, lamun ti Bali goyang Bali. Taye oleh-oleh Isra Mi'raj adalah sholat. Dengan sholat urang bakal kapanggih jeung Allah. Tahajud ieu di bulan Rajab naon bae cenah kiai nu kudu digawean atuh terserah ente. Dek naon ente rencanana? Eueuh cenah teu boga rencana. Emang paul ente mah. Teu boga rencana. Deui di bulan Rajab nu paling hebat adalah hiji mun babacaan kulhu. Menangkeun sabulan Rajab 200.000 kulhu. Dibere 200 ngaheap sia mah. Sakubah ragag di tanggal kalapa. Ya Allah, ya Rabbi. Fokuskeun mulai Rajab. Tasbih kencengan kurang hayang nyaho coba awak wae dipajak pake maca kulhu coba ieu. Hayang nyaho coba jangan nonton bola mah kuat, nonton TV kuat. Main koprok gaple hayang kuat ya. Kadang-kadang main catur tim maghrib ka subuh kuat. Coba wae pake maca kulhu, hayang nyaho coba hayang. Menang 2 jam teh ngahep-hep. Cak pamajikan abasi usora-sorana. Coba deuleu oregana. Teu daya teu upaya. Ditanya, "Pak kunaon?" "Abah kulhu." Teu beda. Konsepna sakumaha Imam Ghazali dek digawe urusan pagawean ngara gaji nukang bas jeung sajabana sing gede dahar mantak aya bae julukan tukang ragaji mah dahar sing hade tapi lamun deuk ibadah beda. Deuk ibadah mah ulah seubeuh teuing beuteung. Digawe kudu seubeuh beuteung. Deuk ibadah ulah seubeuh beuteung. Sebab cek Imam Ghazali deuk digawe nu dipetakeun adalah tanaga patali jeung awak. Tapi atuh awakna kudu dikuatan. Tapi deuk ibadah rohani ruh. Geus ruh batu ulah disebeuhan beuteungna ruh deuk berangkat. Lamun awak deuk dipake ibadah, roh nu main
awakna dikencengan delege nu mingguan be contona anu udukna 2 piring ngaji ge hayang di luar bae neangan tihang eta dula deuleu jana dinu sepi bae hayangna bebejana mah ka batur lah garandeng cenah loba jelema padahal mah lain kitu hayang tumakninah ulah aya nu ngaganggu di bulan Rajab mun wiridan kulhu geus ulah naon-naon di kulhu lamun ibadah nu sejenna puasana teu kudu sabulan ulah sebab besi kaliru jeung Ramadan ulah jadi nu puasa sabulan mah ngan Ramadan doang ai Rajab liwatkeun ti sabulan sabulan setengah, sabulan 10 poe, sabulan 5 poe, atau sebulan 2-3 poe, liwat. Jadi juga adanya etika. Pasti di pikiran pasti jadi etika. Mundek saetik turun tina sebulan 27 poe. Kanjeng Nabi man shoma as-sabi'a wal 20 min Rajab sajelema nu puasa tanggal 27 Rajab kataballahu lahu shauma sittina bakal dicatat ku Gusti Allah nilaina sarua jeung puasa 60 tahun. Urang umur 60 tahun ku puasa Rajab berarti sapoe-sapoena urang boga nilai puasa. Waduh, untung biasa. Catat di jero hate geus aing mah diliwatkeun ku aing. Sebab lamun ti 27 60 umur aing kan bisa-bisa 70. Geus aing mah datang ka bulan Syawal aing puasa. Nekad aing. Eta karek hebat. Nekat datang kos gitu. Boro-boro datang ke Syawal cenah kieu 27 bisa teu dikurangannya bisa asal ganjil. Lamun teu 27 25 bisa teu kurang kana bisa 2 kurang bisa kana 2 tiji. Lamun 2 hiji teu kuat lantaran kula mangojek 17. Kula mah cenah ngawarung ka pasar 13 kula mah karyawan kiai sibuk 7 poe saminggu kula mah waduh cenah kiai jaya mah bisnis ngalareng hidup 3 sia mah 3 poe aduh kula mah tempat sehat cenah awak sapoe sia mah aduh cenah kiai sapoe ge asa datang ka lohor hanya terkuat tentang kata bodem kira-kira nawar keleh bae siapa bener gegedena mau puasa bae buru aduh ya Allah ya Rabbi ieu Kanjeng Nabi mempromosikeun ka umatna hiji abeh nilai-nilai puasa Rajab kaeusikeun ka umur-umur urang kurang kumaha deui Kanjeng Nabi Masya Allah rahmatan lil alamin dengan puasa 27 poe tapi nilai sarua jeung 60 tahun. Nomor kaduana Kanjeng Nabi mempromosikeun di bulan Rajab teh julukanana Syahrullahil Asab. Jadi eueuh perang di baheula ge bulan Rajab mah pake ibadah ka Gusti Allah. Masya Allah. Kiai carana kumaha carana puasa sunah mah beda jeung puasa fardu mah kudu metingkeun niat mun teu niat teu penting teu jadi puasa sunah mah jadi Senin Kemis atawa Rajab urang geus nyaho